mun orok lahir cerikna halimpu di Ciwitan we ku inung nanya begitu brol teh wah oa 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 wah oa di sini tewa ku MUI berjamaah menyebut asma Allah saling asah saling asih saling asuh berdoalah sambil berusaha agar hidup jadi tak sia-sia badan sehat jiwa sehat hanya itu yang kami mau hidup berkah penuh gairah mudah-mudahan Allah setuju tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa kuat ka sarmangat ngajawab salam waalaikumsalam aku jadi ikut semangat gitulah. Alhamdulillah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahilladzi qaddara alaina bil jamaah fi hadhil haflah al mubarakah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Kadang wargi sadayana nu sami-sami rawuh di ieu majelis nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala langkung ti payun sumangga urang sami-sami manjatkeun puji rawuh syukur kadat murbehing alam yakni Allah azza wa jalla nu parantos maparin sugrining nikmatna ka urang sadayana sehingga alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah dina ieu wangi anu mulia nu dimulyakeun ku nu maha mulia
dina makom anu suci nu disucikeun kuno maha suci bari nyandak tekad tur niat anu agung nu diagungkeun kuno maha agung urang sadayana tiasa hempak murbayaksa tiasa ngaleut ngeukeung ngapandalit ngemat-ngemat nyatang pinang ngabring ti buina masing-masing make tiung masing-masing make rok masing-masing make sandal masing-masing di kopiah masing-masing make sarung masing-masing baju masing-masing make baju masing-masing ngalut ngeukeung ngapandalit nglinggih calik inggih dihaplah nu dimuliakeun ku Allah teu aya sanes cece acek eteh bunda mih mau akang amang wa alo urang hadir teh dina raraga keur ngebrehkeun syukur kana nikmat Allah subhanahu sabab geuning saur para kiai saur para ajangan saur para santri geuning nikmati Allah teh kacida pisan seueurna betul Allah parantos muprukeun nikmat ka urang sadayana parantos dikucurkeun dikocorkeun tur dikecarkeun ti mimiti nikmat iman Islam ihsan sehat panjang yuswa aman nyaman tur merdeka betul apa alhamdulillah dina ieu wengi urang tiasa hadir di dia ya Allah hempak murbayaksa aman nyaman teu aya kasieun teu aya karisi teu aya karempat teu loba kamelang ya Allah naon sababna sok uninga ku urang lenyepan ku urang di beberapa tempat dulur-dulur urang seiman seakidah loba nu hayang ngalaksanakeun riungan kumpulan pangajian rojaban muludan muharaman samanan teu bisa hese ece hei hese naon sababna sabab nagarana keur teu aman betul apa betul apa betul ya Allah bororah ruang riung model ke Gusti hayang taraweh ge susulumputan masjid ala lancur madrasah ala lancur imah ala lancur puing berserakan nyawa menisigan nu murah ya Allah unggal poe nu kakupingan saukur dentuman meriam cik panitia minta tisu teu aman ya Allah teu aman malah abdi pernah ningali dalam salah satu tayangan ada anak 25 orang lagi meriung di masjid mereka sedang mencintai Allah mencintai Rasul sedang menghafal Al-Quran dengan guru ngajinya ternyata dia sedang bersama-sama ingat kepada Allah beserta gurunya dikirim rudal rudal memaut aja sadayana sahid karunyanya salaki dipisahkeun jeung pamajikanana dipisahkeun jeung salakina anakna jeung indungna jeung bapakna bahkan duka iraha bisa papangih deui sabab di kem-kem pengungsian bahkan aya nu isuk-isuk Gusti teuing emakna ditinggali tegas ngababangka budakna sudah tidak bernyawa ya Allah nya malah dalam satu tayangan aya indung nepi ka ceurik seorang ahli kesehatan kudu ngaamputasi budakna bari tanpa dibius heula sok bayang ku ce yoyohnya bayang ku ce Elis seorang ahli kesehatan ningali budakna koceak dengek leungeunna hancur kudu diamputasi eueuh bius
betul? Bororaah mikiran sekolah, bororaah mikiran masantren, bororaah mikiran kuliah, bororaah meureun latihan marawisnya. Ngajaga diri ge bingung, ngajaga diri ge susah, ibunya jabah mararahal alat komunikasi teu bisa digunakan, sanajan boga TikTok, sanajan boga Facebook, sanajan boga Instagram, sanajan boga alat komunikasi parem listrik parem. Ya Allah, hayang barang dahar ge hese nepi ka ngantri ngalpenengan dahareun sakalian dikirim ti udara ge ecenya bahan pangan sabab kondisi awak geus lemah ngudag-ngudag dahareun seueur nu meninggal nya Bu. Matak ibu sadayana, bapak sadayana, muda-mudi sadayana, urang kudu syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala sabab cek ajengan urang teh butuh keimanan oge butuh keamanan. Urang hayang jadi jalma nu iman oge urang hayang salalawasna hirup dina keamanan. Amin ya rabbal. Matak tugas urang baheula memperjuangkan kemerdekaan, merebut kemerdekaan. Urang sadayana tugasna nyaeta mengisi kemerdekaan. Hubul waton minal iman, cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Alhamdulillah. Sok ungalopai urang isuk-isuk bisa sarakola nikmati Allah. Batur mah Gusti isuk-isuk teh rifuh kan urang mah isuk-isuk aduh sudah membawa tas ya, sudah memakai sepatu yang buricak burinong, sudah memakai saragamnya, beri nyanyi jam 7 aku melangkah menuju ke sekolah, hatiku rasa bahagia menambah ilmu di dada. Jam 7 aku melangkah menuju ke sekolah, hatiku rasa bahagia menambah ilmu di dada. Alhamdulillah ya Rabbil. Ya kuat panggungna ya. Urang di Kuningan ngaborobot ya. Di Singajaya nyelap urang. Di Bandung doyakeun cai bae kabeh. Insyaallah moal di dieu mah moal arera arera. Loba guru abi tadi ge pas abi teh asup ya Allah aku kuat ka ngagebeg saran nyor aku semuanya. Wow cek abinya. Iya. Mata kieu teh jujur abdi lamun teu sieun dipegat maek balik deui arera guru wungkul di nama Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Nah jadi Idul Adha aing. Baik, ini adalah nikmat dari Allah Subhanahu. Kita bisa sekolah nyaman, bisa nyiar ilmu aman, bisa sekolah agama, bisa masantren, bisa kuliah, bisa bermain bersama teman-temannya, bisa ngariung bersama bestehnya gitunya, healing jeung bestinya, momotoran malah di abdi mah geuning aya barudak-barudak anu dina motorna ge teh geus teu make aturan reptil. Ari reptil teh naon rempet tilu geuningnya. Biasa Gusti teuing. Ya Allah Gusti Nu Maha Agung. Matak semoga dengan hadir kita pada saat ini, kumpul kita pada saat ini dalam acara yang luar biasa ini adalah aplikasi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kata kiai, kata ajengan, kata ulama, kata santri, kata santriah yang dinamakan syukur itu adalah aplikasinya ketaatan bro, coy bray cut bray ya. Dan syukur itu tidak hanya tergetar dalam hati, diucapkan dalam lisan, tetapi harus diaplikasikan dalam kehidupan. Betul apa betul? Makanya pada saat ini, malam ini, dari sejak acara ini dimulai sampai saat ini, masyarakat di sini tadi juga dalam sambutan saya dengar masyarakat di sini adalah masyarakat yang bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu. Sabab antara hate lambe jeung gawe, antara jinan lisan jeung arkan sadayana ngabuktoskeun syukur. Sabab geuning salah satu penyair menyebutkan bahwasannya syukur itu ada cirinya.
Tanda syukur itulah taat setiap tempat, setiap waktu. Syukur itu dapat dilihat pada sikap dan tingkah laku. Marilah bersama kita bersyukur kepada Allah. Kita bersyukur, syukur, syukur, syukur ya Allah. Syukur, syukur ya Allah. Syukur, syukur, syukur ya Allah. Syukur, syukur, alhamdulillah. Tuh nuhun Kang kakara papang sumpah teu latihan heula urang mah wani diriungkeun sa kelurahan saka RW-an teu latihan heula sok wani diriungkeun urang mah teu sok aing wani diriungkeun. Mata abdi nuhun ya. Ya nu disebutkan grup Marawis, grup hadroh yang sudah proporsional tanya. Tangan dong. Pokoknya mah nu nyanyi lompat ka mana tuturkeun. Sakira-kira lepas kepung cenanya. Alhamdulillah. Teraskeun. Atuh sok bisi kesal mah barali ku teh era. Ayahnya mau baliknya nu nitahdianya. Nya moal aya tuh moal. Lain gumeli satu gumrut gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bisi nyarekan panitia. Allahumma ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lebar mubadir. Can 5 menit ah. Bahasa saja menit ciprek bibir aing. Lumayan jadi eureun heula aing ngepel. Kan ada santri mah bebas. Heula ya bocor ya Allah. Abi euceus ya ngaji di Bandung di Punclut ka luhur. Si cai teh bahe kabeh. Cok ajangan teh semua ulah dibere deui cai moal warasan. Salawat beserta salam marilah kita sama-sama limpah curahkan kepada junjunan kita sekalian, habibana wa nabiyana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi. Tak lupa kepada keluarganya, sahabatnya, tabi'in dan tentunya kepada kita sekalian selaku umatnya yang senantiasa berjuang untuk mencontoh dan mencinta, menguswah dan mengudwah, menggugu dan meniru kepada akhlak baginda tercinta Rasulullah sallallahu alaihi. Semoga kuasilah ieu riungan, kuasilah ieu kumpulan, kuasilah ieu jamaah, kuasilah ieu acara. Cek guru abdi di pasantren mah kuasilah ieu barnamij. Alah gayanya. Urang sadayana teh sing jadi wasilah umat Rasul nu dipika cinta ku Rasul. Anu bakal dirawuh dipangku diaku jantan umatna nu bakal kenging kabagjaan dunya parat natrat dugi ka akhirat. Sabab da urang sadayana teh yakin riungan teh lieu tamah sebal. Lain ubara cangkeul. Laras? Lain tamah sabal, lain ubara cangkeul. Tapi hayang wadal, hayang kandal, hayang mundal. Hayang wadal, hayang kandal, hayang mundal, keimanan ka Allah Subhanahu, kacintaan ka Rasulullah sallallahu alaihi, termasuk hoyong leuwih pageh beungkeutan tali babarayaan ukhuwah persaudaraan. Betul apa betul?
karena ibu sadayananya kuriung mungpulung dina kahadean ku papanggih dina pangajian kuriung mungpulung dina majelis ilmu majelis silaturahim maka urang teh bakal alusna hubungan jeung Allah alusna hubungan jeung papada manusia. Alhamdulillah malah saur katerangan cece acek eteh bunda mih mau akang amang walo lamun dina hate urang keur aya rudet aya geneuk maleukmeuk aya jelas aya kamsa upai keur teu wawuh keur parasea keur pabaeud-baeud papanggih jeung tatangga teh bimoli bibir monyong 5 mili 5 senti malah papanggih teh teu nanya siga macan teu damang apa namanya bu. Ternyata ku barokah orang sering panggih sering ngariung sering babarengan dina ibadah ka Allah salat berjamaah ruku sujud babarengan munajat babarengan ngadua babarengan linggih calik dina majelis ilmu di madrasah riung mungpulung jeung kiai zikir bareng maca Quran bareng sholawat bareng ngupingkeun nasihat-nasihat di para ulama maka segala hal yang akan menjadikan terpecah belah tercerai berai menjadi paburisat paburantak paburainya tapi karungkat jekarsihnya insya Allah dengan kumpulan pengajian dengan kumpulan ibadah dengan sholat dengan zikir berjamaah maka kebencian yang ada di dalam hati kita jealous yang ada di dalam hati kita dendam yang ada di hati kita pertengkaran pertikaian permusuhan perpecahan percetnya bu odol akan menjadikan sirna. Alhamdulillah saur katerangan cenah urang keur loba masalah ge keur keheul kumpul di model kieu mah leungit tala tanpa lebih hilang tanpa karena dendam kebencian segala macam hilang yang ada cinta kasih sayang sapapat sama manis sareundeuh saigel sabobot sapihanean kacai jadi saleuwi kadarat jadi salebak sauyunan babarengan mas. Ya teh ngaji borangan tuh ngabodor sorangannya lah kumaha akang we bebas dina. Jadi insyaallah mata kening kamakola sesepuh Indonesia nya seniman Indonesia kan lamun di dunia dangdut kita mengenal ada Bang kalau di dunia country dan dunia lagu balada kita mengenal Om Iwan Fals nya. Kata Om Iwan Fals ketika kita berkumpul seperti ini jadi ceritanya nih ya lagu ini tercipta jadi dulu dia itu mengalami kegelisahan mengalami keresahan hidup ini tidak nyaman ternyata dia punya jawaban dari keresahan dari kegelisahan itu kalau ingin hatinya tenang tiada lain dan tiada bukan harus sering berkumpul di tempat-tempat ibadah harus sering berkumpul di tempat-tempat yang di dalamnya mendekatkan diri kepada Allah ya bu sehingga kata Om Iwan Fals berjamaah menyebut asma Allah saling asah saling asih saling asuh berdoalah sambil berusaha agar hidup jadi tak sia-sia badan sehat jiwa sehat hanya itu yang kami mau hidup berkah penuh gairah mudah-mudahan Allah setuju tuh ini kata seorang seniman legend yang begitu mendunia barokah tina berjamaah ruang riung teh saur seniman we urang teh bakal bisa silih asah silih asih silih asuh silih asah pangabisa sok we nya
kan baheula geuning basa urang teu bisa nanaon asup ka sakola agama, asup ka madrasah, daek ngaji nya. Leho kan urang teh naon nu asalna teu bisa teh diasah urang teh pangabisa urang teh nya. Nu asalna teh nyaho nanaon asup ka madrasah jadi bisa maca Quran, jadi bisa maca Iqra, apal doa bade tuang, ba'da tuang bade salatnya, doa bade ka WC, kaluhar ti WC, doa gugah bobo babede bobo gugah bobo sadayana bisa diasah, dididik, digemleng. Da cenah bedogo ge lamun teu diasah mah nya diteuneun we dina sarangkana mintul karahaan tiangan moal bisa ngadek peuyeum nepi ka pegat pada hese nya ngadek peuyeum pegat jeung pakang-pakangna hese nya masing jago karate jago silat ge nya hese da anger we pakang nama aya tah. Jadi palawargi sadayana saling asah, saling berbagi pengalaman dan pengamalan. Alhamdulillah saling asah geuning abdi ge baheula mah teu nyaho nanaon diasupkeun ka madrasah diniyah Al Munawwaroh Cideres Desa Sukamena Kecamatan Sukaresik nya Kabupaten Tasikmalaya. Abdi teh urang kabupaten biaya teu nanyakeun oge nya. Sup ka sakola agama nu asalna teu apal nanaon barokah ruang riung dina jalan kasayan. Uspet teh nya abdi teh sok disarebat uspet teh Ustad Petet meureun da cureuleuk ka tempo ku euceul nya. Jadi apal ece diwuruk kubu Empit, diwuruk kubu Min, diwuruk ku Paunang Kamaludin, diwurukan ku Kiai Haji Oco Sahahudin alim di Pondok Pesantren Cintawana, diwurukan ku Mang Muslih, diwurukan ku Haki Haji Abdurrahman tuh. Jadi bisa da urang teh diriungkeun ngariung berjamaah dina hade, diajar ngejah ba sin maeh jer bis mim alif lam tasjid jer mil lam jabar lah jer hi bismillahi alif lam ro tasjid jabar arro ha maeh jabaro mim jabar ma nun jerni arrohmani alif lam ro tasjid jabar arro ha maeh jabaro mim jermi arrohimi ha iya jerhi mim jermi arrohimi tarabaskeun Bismillahirrahmanirrahim. Saling asah diwurukan ku guru ngaji sabab urangna daek ruang riung dan utara ngaji mah henteu bisa. Betul apa betul? Naik kelas diajar geuning deui ku guru tanya wujud kidamba qamuhalapa tul lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Tuhnya barokah daek ruang riung ngaji kumpul jeung jalmi-jalmi soleh bisa kan asal nama teu apal nanaon sok aya orok lahir brol kalam dunya langsung pinter bisi bahe deui dilieur. Kita itu ketika dijuruin oleh emak kita non bahasa Indonesia bahasa Indonesia teh dilahirkan ya kan cekuran ge urang teh teu nyaho nanaon barokah berjamaah berkumpul dengan orang-orang baik, berkumpul dengan orang-orang soleh, berkumpul dengan para ulama, urang jadi nyaho nyaho. Betul kan ketika dijeruin mah urang teh cekuran ge teu nyaho nanaon. Betul apa betul? Diilakan kajaba meureun aya beberapa bayi nu kakarabrol bisa ngobrol eta mah ke kisahna hidup ge nyaho. Pan begitu lahir mangan bisa cerik-cerikna sarua seragam teu sugan kena calon artis cerikna halimpunya mun orok lahir cerikna halimpu diciwitan we ku inungna nya begitu brol teh
isi ditewa ku MUI lahir Mas Sarua betulnya cerikna kitu bade calon kori kan tadi tapi mewadul dengan korinya nyarkene papangi dengan aku ya da Sarua meureun teh sugan cerikna teh sugana cek indungna teh leweh deui karena 3 bulan ge garareuneuh budakna heuh tak jadi barokah berjamaah lah aing mah ka mana we ngomong da dieu mah tuh da paladinter kabeh tukang ngaji amin kan ti lemur abdi karuliahna ka dieu kabeh guru abdi di dieu kuliahna abdi rek naon ka dieu teuing lah nya sok teu nyahoana naon tapi karena barokah berkumpul bersama-sama berjamaah dengan para ahli ilmu dengan para kiai dengan para ajengan dengan orang-orang solehnya urang teh jadi nyaho betul apa betul betul apa betul jadi apal fardu wudu betul apal rukun iman apal rukun Islam apal rakaatan salat bacaan salat gerakan salatnya apal kudu kumaha kasaluhureun kudu kumaha kasahanapeun tuluy lobanya lamun dikupas betul apa betul nepi ka urang kan urang teh lahir teh di Sunda di dieu nya di Jawa Barat di Singaparna di Tasikmalaya bahasa sapopoe ge bahasa Sundanya tapi ku barokah urang deket jeung guru daek ngaji dan nepi ka apal bahasa Arab betul apa betul sanajan sok rada balepot geuningnya kumaha geuninnya del baitun iamah babun panto subakun janela jidarun janatun lamari miratun entuk barodatun teko korsiyun korsi tawilatun meja makpalatun tampolong sirajun lampu sarirun ranjang kabusiatan can omeh benar hampura itu udah salah kamu siyatun kulamu robun erak pirosun kasur wisadatun bantal bisatun alpukat non berarti di dia sarakola agama alhamdulillah tuh barokah berjamaah teh saling asah kanyaho nyabunya betul apa betul terus saling asih silih pika nyaah silih pika dedeh silih pika heman alhamdulillah diurukan di sekolah teh urang teh kudu kieu kasaluhureun kudu kieu kasahanapeun ka kolot kudu kieu ka ajengan kudu kieu ka lingkungan kudu kieu ka sasatoan kudu kieu kabeh urang teh diurukan bab akhlak ecenya alhamdulillah sok ece dalamun urang teriung mungpulung jeung para ulama moal adat istiadat tabeat akhlak nu bener teh sok coba urang keleutik Gusti teuingnya nepi ka lamun papenak jeung kiai teh punten teh ecenya didikan hade eta teh akhlak suntangan ibu alhamdulillah malah abdi ingat baheula keur masantren di pasantren Al Munawwaroh Cideres Desa Sukamena Kecamatan Pager Ageng ayeuna mah Kecamatan Sukaresik diurukan ku lanceuk senior di kobong teh naon rek ngepel ieu teh meja ajengan ieu kursi ajengan da teu wani lamun can izin heula gitu loh bebeza heula bebeza ka Umi Uun uing teh ka bojona mama ajengan Otso guru abdi nya diwidi heula Umi assalamualaikum ece assalamualaikum abdi teh katugasan bagian bebersih madrasah widi bade ngageserkeun meja sareng kursi mama ajengan tuh widi heula alah Gusti dididik akhlak teh betul apa betul dugi kalamun rek ngaji bada magrib guru abdi wiridan keneh urang geus jual-jual ti kobong teh ka madrasah termasuk santri kalong geus ngarariung repeh sabab dina meja geus aya kitab jeung kacamata ajengan
cicing tadim ningali kitab jeung kacamata nage calik kurang teh hitut ge ditahan tahan matak pas keluar teh da sieun kadenge poek karena ini kobong mah bebas jeung babaturan mah hitut ge senang cenanya kan hitut teh rupa-rupanya lamun pagawean geus beres hitut ge disadana teh beresnya lamun bekal di kobong teh datang-datang dah hitut ge sarana teh rifuh cenanya tah mata kurang mah tenar teh kunaon meneliti hitut aing mah jadi diajar akhlak betul apa betul nunjuk ge kuat kaku panangan ke dikieukeun betul tabarokah urang teh dididik di sekolah agama aduh tungkul teu wani mandang rarae teh tungkul urang teh tungkulnya ditanya teh maneh Usman muhun saha bapa maneh Pak Omon ari maneh Rodia ari maneh teh Incu Imi muhun tungkul we nyaho akang nama geus eueuh can kata adalah eueuh barokah dididik akhlak betul apa betul betul apa betul sok ya Allah ya Karim baheula mah geuning keur tuang teh nya nedak dahar dididik ya Allah Gusti nu Maha Agung kade teu kenging aya nu mecelem rapi sok dahar teh cokot nu hareupeun ulah ieu mah nguriling we culang cileungnya babaturan abdi we hayang ngarongkong daging hayam jauh ari HP dina pesak tu abus kana sayur daun sampeunya mau disebutkan dah jangan babaturan uing tuh ibunya dididik sok we dahar teh nu hareupeun geuning tungkulnya alhamdulillah jaba geuning menikot kadilamotan tuang teh baheula dididik ku kolot cara dahar nu bener cara mapah nu leres betul apa betul cara asup ka bumi nu bener terus lamun aya kolot keur istirahat kudu kumaha urang barokah urang teh nya dididik silih pikanyaah alhamdulillah saling asah, saling asih, saling asuh betul apa betul sok baheula dididik ku kolot lamun boga dahareun teh silih kirim jeung tatangga betul apa betul da ceuk mah teh uing kamari balik ngaji cenah Usman salasaan cek ajangan oco teh ida tobah tamarokotan pa aksir ma'aha wa ta'ahad jironaka di mana-mana nyayur sok sing rada loba caina bagi ka tatangga dititah urang teh nya keula nyari panon ingat kana zaman baheula aduh dina mangkok aja dina mangkoknya dititah anterkeun cenah ka Ma Oom assalamualaikum Ma Oom ya sayur kacang sahur emak kang Ma Oom aduh nuhun us cenanya nuhun otong baheula mah sok disebut otongnya teh ieu cenah ye bawa jung permen balik mama abi dibere permen baheula mah lain permennya es bonbon heuh es bonbon Mabi dibere es bonbon kuma Oom tuh jadi diajar silih pikanya aya babaturan kudu silih tulungan betul apa betul tuh dididik ku guru teh lamun balik ngaji maghrib teh ceuk waunang teh guru abdi nya Usman sok itu tuh barudak jara rawuh anter-anterkeun dianterkeun ku abdi si Iwan si Atep nya terus si Ucu budakna ma Ijah geuning nu kawin ka Mang Pandi nya dianterkeun babaturan awewe teh da baralik nya ka imah da ngalong dianterkeun tuh dia dididik diduduk dididik nyebut diuruk yang dididik jadi diduduk pabeulit aing atuh ece hayeuh we ngalopoe di nu samenan geranya dididik abdi teh nya sok kudu hormat alhamdulillahirabbil alamin barokah urang ruang riung silih pikanya silih pika deudeuh betul apa betul betul apa betul tuh silih asah silih asih silih asuh betul apa betul sok dikobong dididik kurang silih asuh na kumaha nu geus rada nyongcolang elmuna kelas panggedena ngawurukan adikna nyorogeun betul apa betul nu ieu nyorogeun ka nu handap terus silih didiknya silih asah silih asih silih asuh anu geus bisa kana kitab gundul nya nu paslun ari eta hiji pasalin paslun kuda leupas di alun-alunnya ngawurukannya abdi ge baheula diajar kitab Sapinah ka Mang Lukman urang Ciamis
ai Mang Lukman ngajina ka guru abdi diajar jurmiyah ka Mang Yoyo nya ka Mang Yoyo diajar tijan ka Mang Oding betul apa betul lamun bobodoran sok dilatih ku Mang Lukman deui wae tuh ngawurukeun ka adina anu geus bisa narabas maca Quran kanu atog-atogan keneh kan nya model abdi ngalaman pan abdi mah awak teh badak basa asub sanawiyah teh nya ai di papatahan geura ku kelas 4 SD da geus lancar ne eras ya aku Yanah budak pawaco dadak ajengan Usman cenah ku sabab pemula jeung Yanah Allahu akbar aing oh sok wae suku jebrag awak jebrognya kehujanan jebrag ari diajar ku kelas 4 tapi dah lancar ngaji nah jadi silih asuh alhamdulillah matak bener di pesantren mah daek ruang riung masoknya mama ajengan ayeuna aya uleman keluar aya acara sareng para inohong pesantren mah teu pernah perek betul apa betul tesugan diumumkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kumargi ajenganna teu aya nu maot pere heula teu bisa kata Nabi pangaosan marurang kalih diperekeun teu aya sabab silih asuh nya Bu roisna dibere kepercantenan terus ka handap matak alhamdulillah hirup urang mah nya mata kelebihan orang-orang Indonesia kelebihan orang-orang Jawa Barat kelebihan orang-orang kabupaten orang kota di urang teh ayana majelis pengajian ayana majelis taklim ayana pesantren ayana pendidikan anu terus silih didik sehingga moal aya bahasa eureun diajar alhamdulillah ini nikmat dari Allah Subhanahu jamaah sadayana nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala dina ieu wengi hatur nuhun sim kuring asli sim kuring teh urang kabupaten sami lemur abdi teh ieu teh ganoknya lemur abdi ge di ditu teh aya ganok sami ngan kalebetna teh desana teh desa Sukasenang kecamatan teh duka ka mana ibunya poho deui pokona mah sarua aya ganok di ditu ge aya ganok tasim kuring ayeuna urang kabupaten ibu ngan palih ditu nya tos bade caket ka Jamanis pesantren ayeuna dina ieu wengi tiasa ngiring silaturahim hatur nuhun mudah-mudahan sing barokahnya teu hilap ka para toga tokoh agama tomas tokoh masyarakat nya ibu-ibu bapak-bapak hadirin wal hadirat muslimin wal mukminin wal mukhlisin wal manya muhlesot atau muhlisat gitu muhlesot mah cararoplok atau cararop basah bisa dimusikan sok teu sadar we sia urangnya mangkaning di tukang asa di panca tengah di mana di tukang teh kiai wungkulnya dimusikan eta uing kieu ai pas teh kiai tarungkul we kehead kalapasan aku lupa daratan gitu loh Allahu Akbar jadi dina ieu wengi teh dina acara nu luar biasa hatur nuhun nya abdi diajar lah da abdi mah atulah lain sasaha euy da guru-guru abdi sadayana alumni ti dieu termasuk pimpinan pondok pesantren Fajrul Islam guru abdi alumni Cipasung mata ka dieu mah meureun abdi malah keun we lamun di dieu aya raginang abdi bubukna lamun di dia aya kopi abdi gagedohna lamun di dia aya dai teh ieu nu disebutkeun pildatet teh pemilihan dai petetnya nu hadir juri potlokna ya makanya kalau aku salah ya maafin gitu loh ya dalam acara yang luar biasa boleh dibaca dulu boleh tetapi da meureun maca mah dilieu kieu hese nya teh bisi kieu tuluy tapi cek guru abdi Kiai Haji Abdul Basir ti Jawa ketika kita menghadapi masyarakat ketika menghadapi audiens kita tidak boleh membelakangi tidak boleh membujuri ya tetapi dalam maca bari kieu hese nya kudu kieu aing boleh ya Nisa aku membelakangi kamu dulu ya Silpi boleh ya Rika Ani aku bade ngalieu ka ditu heula ya salamnya sama kokom terlele Allah Bismillahirrahmanirrahim
pekan hari besar Islam, peringatan tahun baru Islam, Muharram 1448 Hijriah. Tabligh akbar, santunan yatim piatu dan kreasi seni, hijrah di tengah tantangan modernisasi, membangun generasi Islami dan mengukir prestasi dengan akhlak terpuji bersama Mubalik Ustadz Uing Gondok Gandok 16 Juni 2026. Tepuk tangan yang meriah bagi semuanya. Lebih keras lagi, lebih keras lagi. Terima kasih Jakarta. Itu acara naon siga Arman rek nyanyinya. Oh, pintu surga bahasanya engke karena di sini ada juga ada grup Marawis ya. Jadi silakan diseling dulu ya. Ada kan tadi sudah bahera ya. Jadi silakan Anda kan sok aya nada dan dakwahnya, ada syiar syair, aya hariring pepeling, manya sina daru pameret cocok di dia makai ianya, makai naon, makai bueknya. Kapan tadi itu disadaing? Cek di dina YouTube tuh itu aya againya terus aya lebet TV itu teh jadi orang teh diasupkeun kana YouTube cek kana YouTube. Ya Bu, meureun menonton di imah teh sigana cenah ruksak meureun. Ya. Silakanlah menyanyi dulu ya. Kalian menyanyi, aku mau menginum ya. Karena tadi ingin menggantiin kan aku sebelum kesini aku mengih dulu, jadi harus menginum ya. Sok perung lah. Silakan menadom dulu. Lain menirewas orang saha eta. Silakan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi